Mang, Hei, coba kopi kapal api izin hidung. oh kopi hidung. Oh, kopi Ya, hidung. kopi mah hidung emang lagi. Banyak kopi bodas. Heureuy ah. Ngomong-ngomong, si Yong tae ka dieu can keur sore. Sa Si Yong. can. Ade. Gua kata setara mayar. Enggak pegang bayarna. Nah, tulis. Lamun Jepri ulah ditulis. Tong. Apal sorangan IQ Jepri mah cepet Jep. inget. Saka ingat gitu. Heeh. Jep, termos aja, Jep. Buset nitah. Oh. Balik kudu di caian, Bro. Preman. Jadi di caian kumaha, Jep? Entong baheum. Yap. Aing nangan wae sih di dieu. Aing biasanya ge pan di dieu. Nungguan tutup. Ayo non sih, Anu anjang ka ditu Kak Kidul. budak mana? Teu apa budak mana nama? Cegatnya di dieu tah. Perapatan, Sorangan duaan. serangan. Yang kecil atuh. Sorangan mah. Mang ngopi, Mang. Aing keur Wah. ngopi. Aing teu dipanggilkeun. Emang si tadi aya. Join wae apa? Oh, join iya. Tuh lah wakat tutupnya. Kayak ka di deui nya. Nah biasa tuh lah baut kayak dibayar. Amis sih, Beb. Tuh, paip. Ayo. Salah. Set, ngumpat nyela. Yong. Ada nela weh. Ada nela. Budak anu ngajangna di belah mana? Lah Kidul. Ya, tungguannya di dia. Orang ulah kayak mana lamun malak mah. Si hayang ngadat kolotna. Tungguan wae di dieu urang. Heuh, di dia we. Nah itulah. Tadi gimana pas di jalan dia bener balik. Oh. Eta kade tau make uang kas we. Jalan budakna. Iya. Iya. Ah, Enak nak, tos di mana, ah? eta di Baturan di AWW, Di babaturan apa tos di harim ya. di AWW kunaon Jam beraha ayeuna? jam 11 Buset. Yo. Ieu aslinya di mana? di Bogor Oh jauh, Jeb. Ya, ah. Teh geus peuting kira-kira tuh nganjang teh. hampura Nyalain hampura-hampura, ulah hampura doang. Si ngarti atuh. kumaha abdi teh nyandak ieu Ye. Maknya ngajak kawe teu mah duit. CF tadi ngajajanan AWW Teu ngandel aing mah. Si Kumaha? cicing di mana sih? Dan Bogor, mungkin di Bogor, moal mungkin sih di Bogor ka dieu. eta Yo, di dinya ngomong ieu halus ya ieu na ieu. Kumaha ieu ieu na? ulah tuh Jeb. ieu hiji-hijina Halus, Jeb. Mas. Dia. Sampai selamat mah. Paskan. Halus, Jeb. Kontrak di mana? di dinya deket eta tah masjid nu dihareup Ya, ayeuna mah tambahan we keur nginum, budak keur ngarinum. teu aya ieu aya rokok sabatang Wah, jauh-jauh. CF Ya, sia kira-kira mere sabatang. Emang aing nu ngamen gitu-gitu teuing ayeuna merena galede. heuh hampura Ya. Kita saya naon eta? udah naon Ya pada koe di geradahan. sok geradan Geradan Yong. Bae, Pojok ieu na weh, geus bawa lah. geus. Maju geus banget. Udah heula. Lanjut. Sia mun bebeja awas ya ku aing sia. wah mal beja Sia lamun iya tembus. Isukan ka dieu ya. Nya. Ciana di mana? Aing teu pira minta gocap keur nambah nginum. Ciana di mana? Biasa tuh di itu tuh di warung di dinya. Nya, tembus ya. Mana? Motor we alus duit 13. Hati-hati nya. Kada di jalan anya. Iya, Bodat. Udah naon eta budak kesasar. Budak nean alamat karunya. Dengar si anak. Bener. Bener. Wajahna geus kitu kita gitu kun ada. Bener, Pak Ustad. Ustad mah sok nyakan Wae, ngomong Jepri di dia kos kieu mun. Ulah sok.
ngerakeun lembur. Oh Ustad, punten ieu. Ulah nepot tampilan penting hatena nya. Punten ieu. Saya teh sing eta naon eta kikituan wae eta. Ieu mah. Ieu mau ieu Eta tadi manggi rek disalabarkeun. Salabarkeun di dinya. Salabarkeun. Betul nya. Moal ini moal Ustad. Aing teh percaya ieu budak ya naon ya aing teu ngarti. Ustad, ieu motor tinggalan dah. Curiga aing. Iya, bade dianterkeun. Nek ieu salabarkeun. Parkeun tadi ya warung teh cokonya Ustad. Aing curiga feeling aing teu ngeunah ya ya. Bener Ustad. Oh, bohong. Ada di jalan ya. Salam. Ngalieurkeun wae preman sepiteng teh. Allahu Akbar, ampun ah. Coba Jep, balik sih Jep, bawa duitan. Ulah waka. Yak ditebusan. Tadi balik deui. Profesional kan kembe imah. Bener. Heeh. Oh. Nyaho. Sarepik kieu ya. Biasa tah. Assalamualaikum. Nah, Tad, gimana Tad? Iya ke mana sih? Warung kopi. Ngopi, wah emang di mau kopi. Aduh, di mata suntuk, Tad. Apa barudak deh? Nah, iya permasalahan untuk apa jeung Jaggerna ieu. Naon, Tad? Tadi aya nu jelema hiji ganteng mawa motor terus langsung balik tapi eta aya si Japri jeung si Iyong. Dipalak di wae. Masalah pelaksanaan nama teu nyawa nama. Wah, si Jepri pasti malak sih. Cuman udah ada curigana si Iyong kieu ieu. Leungeunna teh. Wah, pasti Naonnya? malak ya. Teu nyawa kerja. Geus ustad mah kieu we. Ustad balik. Usaha si Jepri si Yong kusai diberesan. Lah, Emang si Eta mah kudu dibere pelajaran wae. kitu wae teh dong Sampai ngerakeun kopi ya ka warung, ke ustad di tangan. Ustad mah pokona mah sare-sare we. Siap. Nyata deh. Siap. Nuhun ya, Oke. pengamankeun lah lembur lah. Ngerakeun pisan teh. Jepri ngerakeun pisan. Si Jepri malaksanya kira-kira ya. Kudu kabagian aing ya. Di mana budak ya? Tuh, si Jepri tuh jeung si Iyong tuh. Kebenaran ya aing pas hayang nusuk ya aing. Jep, kenapa sih di Jep? Ye, Meng. Soso, aing Terus lewat. mana yo? Pusat aing sok sararian anu kieu teh. Oh, Coba aing, siapa gak duitnya aing hayang nusuk ya di dia. Pot. tinggal ieu. Eta ge join kopi ge. Mang, susu mang, susu. Sanorek maher ieu. Sia tuh gerak senior ka dia datang tuh dibayaran. Sia nggak poe malak ge. Aing hayang susu. Pot nya hayang wae Bang. Malak barang bara duit sih atuh malak lagi. Ya intina mah lamun sia malak bagian aing. Sia tuh jeung aing sigalen sohib wae. Lamun aya naon aing kene nu turun tangan mah. Duh. Pot kitu. Nyaho atuh. Berbagi sih jeung aing. Ya, Kali. tadi Ustad ngomong ke aing. Dan itu sia malak budak dihareup. Ustad mana? Eta Ustad Ibnu. Kos nu teu nyaho Ustad Ibnu wae ah. Tadi Kita aing tak Ustad tah. Malak saha? kira ku sia bener tuh lamun teh cok gebugana Ustad eta. Ge, nya ulah tuh goreng. Urang ulah kitu-kitu teuing. Lain lamun minta ente mah aing teu ngeunah. Nya eta mah manehna mungkin suujon peda. Nya kan menyelamatkan diri ih. Tadi cenah ente dihareup cenah budak dicegat ku sia bener teu. Heeh bener. Dipalak terus ya. Dipalak. Baduit. Puguh teu nyaho ieu teh keur nungguan tembusan. Ku aing dirampas ieuna, maena ke gedeung. Tuh sia mah da cek aing oge. Aing minta tembusan 50.000, gedeung budakna ka dieu nebus Ulah ieu. 50.000 atuh. Cepet ke sia mah. Dek teh di dinya nu ngomongna. Yang cek aing tapi teh ulah ngomong ka Ustad Ibnu. Ulah tenang we jeung aing. Nya heueuh kitu mah. Tanggung jawab ieu. Budak mana eta budak mana? Teu nyaho. Bogor, pelatihan Budak Bogor. Aslina mah Bogor. Tapi lamun di hadapan Ustad Ibnu biasa urang mau pura-pura alus we. Heeh kitu. Duh, kontrakan hiji deui cenah anu meusian deui ya. Kumaha ya? Anu lain mah geus dieusian, hiji deui encan ya. Duh.
Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Iya, punten tadi abdi dipalak eta di ditu. Usaha? Eta ada jelema teh rada keriting gitu bukna. Keriting. Keulanya amun misalkan di dinya mah paling aja si Jepri mah ya. Budakna ya. Kedapnya orang telepon heula eta mah da daerah Kang Alek sigana mah. Iya, Pak. Kang Alekna orang telepon heula ya. Halo, assalamualaikum Kang. Salam. Posisi di mana Kang? Ya Kang. Juga di mah. Di mah? Iya, budak Kang, aya nu ngumpas di daerah Akang. Balak di mana? Siga mah di warung Kang, di daerah Akang. Oh, saya sih udah balak nak. Iya, budak anu ngontrak di dieu Kang, di kontrakan Ambi. Usaha jalan di nomor aku sah kira-kira nak. Ari siga mah si daerah eta mah Jepri. Preman Sepiteng. Si Jepri kayak gede, poin ditanya si Jepri nak Kang. Ya heuh da Kang, Akang kan di dieu teh boga aya ieu Kang, tiap bulan. Aya jatah di Abdi. Punya di pasar Kang, tuh si Jepri mah. Ayo nak, aku tanya ayo nak. Siap Kang, ayo. Ayo. Teh budakna di nungguan di mana Kang? Udah lu sini Kang, ayo ada dekat timah, ada dekat timah. Deket di Makang itu nya. Oh, ya. Nya Kang. Oh, ayo. Iya, Assalamualaikum. Geus ambrokan heulan Kang Alek di ditu kontrakanna. Iya, Pak. Wah, gitu sorangan. Ah, Ayo. entos. Ayo. Nuhun ya, Pak ya. Ayo, kade nya. Ya, Pak. Nuhun ya, Pak. Ayo, Pak, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meunah susu juga nanti. Nah, tuh susu. Nah, orang kuliah di palakna. Kata saya tuh budak. Kan tahu kai ha? Kunaon si Alek? Teu nyaho. Dek, Kamu tuh siapa budak ya? kayak tadi mau. Saha sih? Alek. Sasi. Lek, naon ieu? Sana lebih miluan emang. Aing keur ngopi dia sih ngaganggu aing di desa Dengekeun dia. Budak ieu ngontrak di dulur aing. Di saha? Si Otang. Sama, di tempat tempo. Ieu kira ngomongna kontrakna di Kang Alek. Hargaan atuh aing. Cai di mana ku aing? Da teu nyaho ngontrak di Kang Alek. Saya dipecah pada duit eta. 50.000. Pak duit ayeuna. Cek rong cicing wae jelaskeun atuh. Si ngomong, mana tasa gede tasa? Alek, jadi kieu yeuh. Ieu tasa gede geden. Pak duitna. Yo, eta teh kitu tebusan. Itu busan itu aing dipedieun sia ku aing. Ya, kedengeran enggak? Kedengeran. Maksudnya, ieu budak mana sebenarnya? Terus ku aing si Bejar eta ngontrak di Otang. Si Otang teh dulur aing, Meng. Pakai di sana atuh dengan ieu heula we atuh dingin heula aing mah. Ya aing kan mah naon, aing mah posisina budak ieu datang ka dieu teh erek ganjang. Aing ge reuas. Nya nak mun naik ngomong nu bener, ulah sistem segala pasar di bawaan. Saya tong ngerakeun dia tuh jadi urusan kumaha ya. Aing teh buka bulanan di dinya teh. Berduit sia. Itu kudu nyaho teh urusan aing. Teu beja-beja ka aing. Heeh, kitu di dinya mah nya. Teu beja-beja boga bulanan teh. Ya situ kudu ngahargaan tuh aing teh senior di dieu. Yo, Buset. lamun misalkan aya bulanan mah budak ieu malah ganggu ka ente. Tadi udah cokot ku sia naon deui, Yong? Duit. Ada kan duit kan Bikin di dinya. Mau 20.000 tuh kan. Enggak lain di mana berapa udah duit berapa ge ya. Ka diri eta teh. Sok balik ka ditu enak naon beja kayaknya. Nuhun nya nya. Ya ayo. Kuih heula nya. Sia capek langsung jeung aing Gebri. Beres satu hari gitu cokot. Iya Kang. Menementing sih urusan Kali ieu. masalah menemen teuing. Pos jeung budak. Cuma udah ikut sering bisa di dieu teh urusan teh. Urang kartulan mah katelah. Kedengeran? Iya we Kang. Urusan si Jepri. Aing mah ikut turun sana pas itu. Kadang-kadang. Ada yang 20.000 Pak. Oh, kene sih. Bulanan. Oh ini. Iya Kang. Meneng ieu padingin we jeung aing. Tong ngopi ieu mah aya duit 20.000. Kesel teh budak lieur teh meh soalna aing ya. Emang eta mah teu nempo-nempo. Mang susu mang. Susu jenkeun. Tah susu tah, udah disiapkeun. Tong ngadat wae ieu. Ngomong ka dieu. Bulanan aing. Aing pukul di bejan ku usan ibu eta tadi. Wae digeprek tadi mah. Kudu warah teh budak teh. Wae digeprek tadi mah manehna kalamere susu ka aing. Heuh. Ya, bulanan kade poho aing bulan hareup kudu kabagian tah.
Sembahyang wae deh. Nah, tuh panjang aing disohib dia. Aing daripada ku aing kemilu ngaganggu aing si Jepri. Dengekeun aing bulanan didinget timbang 1,5 juta aing sabulan. Aing geus gope lah, kajian Kang Alex 1 juta. Atuh lah. Nya bulan hareup ya ambe aing milu ngabantuan ngajagaan. Aing 6.000 ieu jeung mayar susu. Cep. Motor tinggalin. Jamang cokot deh lamun anu duana tang seueuh. Mal bener. Hoak wae. Malau semua pestol nih. Nih bomo ieu teh non. Eta mah ieu teh nu lagi korek teh. Korek. Jipo. Korek. Cinyingsionan. Ya kita senior mah. Iya ketua, kemana? Tah heuh kebeneran. Yo, aing lieur Jep weh. Ci, Teparuguh ieu lah. gila gerak. Ke ketua. Gila. Sosoranganan wae. Siga nu bingung. Lieur lah, lieur teparuguh teh Jep. Iya, Kunaon? lain. Geus ngadenge can. Naon sih? Kang Alex jeung si Komeng boga jatah tah di kontrakan eta per bulana di bejaan teh ketua. Henteu. Ai buru ayeuna mumpung ngumpul di ditu. Kuat di bejaan. Heeh. Teu ngomong naon? Tuh, ayeuna keur babagi di ditu di warung. Penta we lamun teh di penta mah da moal mere. Mau pisan dari penta mah. Aya bener di ditu, sok gerak ka ditu. Yang sudah itu tuh. Heeh. Rame rasaan mah ieu. Da, anu ngaramekeun teh duit leutik. Heeh. Jalan duit gede iya. Dan Lain. anu duit gede mah nu berdasi keur sarantai. Ya, Nya, heeh. Ya, ngomong teh motor aing kumaha sih nya? engke gede nunggu anu geus balubar karang. Ayo mana? Ayo. Eta si Jepri motorna ditinggalkeun Kang. Jual. Jual we nya. Terus bagi 2 jeung aing. Kedua. Heeh. Kudu beri pusing. Jelema kos itu mah kudu ticap heula. Terus Emen naon si Emen itu ka dieu? Bang. Iya cenah ada beja. Sabar men. Sager, ada beja cik si Jepri cenah pembagian jatah. Main satu iya. Cik si Jepri. Si Jepri udah goblok kita mah. Main satu saut nih. Yo, lain yang bagi-bagi jatah rek jual motor aing. Oh, motor saya. Si Jepri teh boga hutang ka urang. Oh, terus Maksudnya panggil jualkeun. sabaraha duit? 1,5 juta lah. Coba gitu lu. Oh, nya ke ieu neana lah tuh meulin atuh. Bawa aja. Siap. Coba. Kadenya bagi tilu ya udah dibawa kabur duitnya. Oh, siap. Ini salah apa gua ya? Salah. Diselah eta mah. Mana salahana deh. Kadek udah kurang 1,5 juta teh, men. Aing lawan siapa diterima nya. Kadek 1,5 juta. Ah, siap ayo. Siap. Terus emang. Orang orang tadi lagi jual, kita uang tujuan tak. Kalau paling si Jepri jeung si nggak datang si Emen. Pengen dengan si Emen iya. Kurang kabur we lamun budak ieu geus. Ayo cabut lah. Kayak gampang ya. Ya, gampang ya isukan nya. Susu mah isukan. Betul. Wih, yang panyokotkeun motor. Panyokotkeun motor. Ayo. Kemana ketua? Oh, bune motor sia itu cokot. Oh, udah ngalah dong. Ya aing tanggal jual. Iya motor ya perintah aing, perintah. Timang Komeng jeung Mang Alex. Cina aku sangat ima motor si Iyong. Oh ya nyaho aing mah. Kita naon cenah eta motor? Atuh jual. Eta beb. Motor aing dijual. Cokot. Kudu ngolah. Kudu ngolah. Tidak dijual. Oh, tidak dijual. Yo. Tidak Kang Alex menyak. Kudu ngolah. Aing perintah aing mah lumayan komisi. Oh, Si eta. Ya, komisi Ya, kan bulanan kontrakan. oh ya. Ieu mah motor teh lagi jual. Jual, jangan kecil mana komisi men, jangan gitu. Ya, urang cokot meunikan cokot. Ayo. Yuk, kumaha yuk. Buset, eta mah urusanna Kang Alek jeung parah sih ya. Oh, mah ketua teh. Aing
Asal urusan jeung geus preman Sepiteng ge jeung preman Sepiteng geus mal bener urusan ge. Goblok dasar haram. Tiada eta preman Sepiteng. Aduh.